Kakumaha nu kauninya para mitra, tibahil nu rek disetorkeun ka kacamatan harita ngaragrajun maneh kawalina. Luluh nu tiluan harita ngampir tea Bah Jari inta katut kalia. Dariuk sisi walungan, sora cai tetep ngaguruh kaya eurina, angin leutik ngahiliwir matak kiri. Ngan untung keneu tina obor sanggup ngahanikan awak, malah Bah Jari jepitin sentul. Mah tu aina bangna pada teras dipilarian tomo itu. Kekalia miluhan ee. Lantaran musuhna kabur deui ari Bah Jari kan wakane malan. Kalah rumah huh bangun singgah hane ee sape jengkehe kok inta genanya manehna hayang gira nyaho kana putusan guru. Mungun ba puguh ieu teh. Kudu puguh we sabab geus bilan neangan can aya hasilna. Teh kumaha ayeuna rek terus neangan atawa moal. Iyo euy. Ulan dan Abah teh ngarasa haneueul teh aya babadan. Abah moal wae kamu yang kalebut. Lamun si Bahil can kabang deui, nama dina atawa hirup. Eta kabeh kudu beunang ku Abah. Terus nangtung maneh ngaleos magehan heula kali bedog. Inta jeung Salia ngarenghap seuweuh. Da puguh dina kaayaan peuting bet kudu mapay walungan sieun loba oray belang. Tapi saya nuwani baha sabab geus janji tinu misi ibu yeun rek katuhu kana kahayang Bah Jari. Nu memang lain keur kapentingan pribadina tapi loba gunana keur balarea. Lamun si Bahil kapanggih deui sarta kacarek nu bener-bener santu balarea bakal aman jeung tentrem moal loba nu ngaganggu. Saterusna Bah Jari jeung anak buahna nu dua lalimpang maju ka hilir neangan si Bahil. Obor ditamah deui ngan Bah Jari nu lengoh teh. Maksudna ngarah leuwih saang. Ari Bah Jari laluasa dina ngayakeun tindakanan di mana aya naon-naon terus maju ka hilir bari ditenan ka aya nu liwatan. Sisugaran manggihsia manggihan si Bahil menyang korah kenyawaan atawa hirup teh. Tina heula lampahna Bah Jari jeung anak buahna ayeuna urang caturkeun si Bahil basa tadi ngaragrajin manehna kawalina. Manehna memang geus asak mikir ti tadi keneh. Barang jujubar kana cai langsung ngagerakeun badana sabisa-bisa. Ngojay ngagunakeun suku jeung beuheung digulak-gulak. Si Bahil memang luar biasa najan bari jeung diborogod. Manehna bisa ngojay nyelametkeun diri sangkan teu kapalibun ka hideung. Nu dituju sisi walungan belah jirang sangkan teu kapeluruh ku nu musuhna. Barang-barang geus tepi ka sisi walungan kalacat unggah ka darat. Terus lempang ka tetepan bari luas liuk bisi disusul ku balad Bah Jari. Harita Bah Jari jeung anak buahna araya keneh di luhur. Kirinya dia keneh obor. Sebentar si Bahil geus maju ka jirang leleumpangan dina bunyi bari tetep waspada. Tapi terus lempang reg keureun dina bunyi. Sanggis harita luak liuk satu lumbus kana sedong nubarala. Geus liuk bari ngahegak napas keret jeung dada asa ingat. Suku karasanya nyautan siga nama basara gerag kana cai tukuna nintak batu suku. Dua kali aing diselametin ku walungan. Untung aing bisa ngojay jeung nyaho kana sifat-sifat cai. Heun cina singgara heula, singgari jeung singgaria. Kan heuh kan heuh paling dikali dieu lah. Alamat aing. Si Bahil ngagerendeng lalaunan. Tapi moal kadenge ku balad Bah Jari nu aya di hilir. Lantaran gandeng ku sora cai, si Bahil hilap pisan ngadagoan di dinya. Malah panon melong ngoe ka hilir nyidikeun Bah Jari jeung anak buahna. Nyukur neangan manehna. Cahaya obor nu ngagebur cukup ciri-ciri pikeun manehna. Atuh basa balad Bah Jari maju ka hilir ge kanyahoan kalayan jelas si Bahil bungahun pisan. Kenyalahan aing geus. Kenyalahan si Jari memang mantu gajir, santurek neangan aing. Dor ka ditu sia. Da aing harus maju ka jirang deui. Dor ge moal sia. Si Bah Jari si Bahil para mitra bari terus kaluar tina sedong. Meneh nanaon teh nangtung heula dina batu lilapisan melong ka hilir neges-neges cahaya obor. Nubuki lila beuki jauh ka hilir tingtingna teu katempo. Hehehe, asih lain mah. Aing salamet, jol bae malandong. Aing mah tinya ngalahan tadi, kumaha carana megatkeun tamang geus. Teh si Bahil bari jeuk dieu terus ngahulang mikir. Lila-lila mangih akal teu leuleumpangan mapai sisi walungan bari neangan batu nu rada seukeut. Maksud narek dipake nyusruk-nyusruk sanga gusruk-gusruk tamang sugan pegat. Akhirna mangi batu rada seukeut malah mah karasa. Jiga aya hiji bedog rompang. Jiga nawe eta batu teh kungsi beulah nu matak seukeut.
Cibahil bungahin terus nukangan eta batu sarta usaha satekah pola bikin megatkin taman di jalan digusruk-gusrukin kana batu sekitar ngan tentu kudu ati-ati pisan supaya lengena hentura magan barijeng poek oge kalah kadi kuruyuh mah si tamang tepegat terus ku Cibahil dibatak kudu alengin perot-perot tamang tepegat plong hatena ngemplong bakat kudung kudung pegat ya. Aina tinggal megatin tamang guna liat cukup ke gampang gitu. Kena bari lengena uyuk ayap nyangan batu segede sira. Menang terus tamang guna liat cukup na ditumpangkin kena batu gede. Uyuk keduk ditinggangkin ku batu mati kabubuk. Tuntungnya tamang pegat kakak-kak si bahu seri. Hasil aina. Hasil aina sih. Aina bebas. Sama ini ngehalangan. Kakakin ke jari minta seria. Ayina jiliran aing juga minta katia. Tunggu ini ku aing cari bongohan. Tuman wan-wan. Pokna terus lempang ngadekitan bengit saik sanggit nepi nyuku dan palingnya. Lelik leguk minum para mitra. Tayoh nabai si bahil ngarah kahanaan. Geski kunang tung dei bari matak semu, babatak semu cangkir. Soratu lamping peletok terus ngahulang mikiran pilampahin. Sangkan hasil mulangkin kanyeri kanutiluan, bila-bila ayah ilham pok ngomong sorang. Lamu nunggu-nunggu waktu di cantungu aing cantang tu hasil malaskan menyerian kasih jari. Jadi hadain nanti turken ku aing terus paledong si aku batu sini pencar huluna. Wah, benar aku di situ. Sejala mau begitu turken aina pisan sia. Itu pok-pok kanana terus lempang kahili rek nyusul bah jari. Najan poek ye jeng cape oge si bahil maksakin lempang. Hayang nyusul kamusuh nanutiluan. Cai walungan tetep ngaguruh kaayaan beki peting hawa tiis mata kabulusan. Dina kaayaan kitu si bahil beterus lempang maju ka hilir. Lempang nalewi gancang batan bah jari jeng baturna. Sabab ari si bahil mah tirara treret kakenca jeng kakatuhu. Estu jongjon mudag musuhna sedengkeun bah jari jeng baturna minengaranen. Lantaran nempuan si bahil susuganan kapangi. Atu dina waktu nutupati lila si bahil geus hasil nyusulan musuhna. Ngan henteu geruh regeureun bari mureleng kana cahaya obor sarta sidik pisan katilu jalma nu keur laleumpang sisi cai. Wah, teu durungga susul si aya kasempetan hade pikeun aing. Pikeun malas kanyeri ka si jari jeung baladna deui. Kuasa asa dipentur si aku aing ku batu. Pilihan meujeuhna si anu sakira bakal ngabinasakeun bah jari. Kabeneran lah. Sok ye di dieu hirup batu gede ye. Ye ye batu segede hudung bae. Kep si bahil nyokot hiji terus ngatayap milihan tempat nu hade pikeun maledogkeun ka musuh. Akhirna mangih tempat anu luhur jeung buni, reg si bahil eureun memeh maledog mikir-mikir heula. Milihan mangsa nu rek diberesan harita akhirna. Pilihan teh keuna ka bah jari sabab ceuk pamikirna lamun bah jari geus maot moal beurat teuing ngalawana da murid-muridna mah hararam. Rasakeun sia jari. Ayeuna malakal maot bakal ngantirkeun nyawa sia ka akhirat. Rasakeun ieu batu bakal jadi sababna leuwih. Sanggeus nyarita kitu, siuk pelawar batu sagede sirah budak teh ngabieur. Kanu tiluan nu diancam sirah bah jari nu harita nangtung rada misah ti baladna. Sidik pisan kacaangan ku obor nu dicekel ku Inta. Tapi dasar jago. Harita teh batu nu ngahius teh kadengeun barang geus deukeut lepah jari ngelok kajabur batu kana cai bani muncrat kaluar. Kaluhur, kebegnu tiluan ngarenyag bara mitra bakat kuruas. Sabab teu nyana bakal aya kajadian kitu bah jari rikat mali katukang. Panona rancingeus nalingakeun kaayaan beulah jirang, peug hatena si bahi ruas haneueul kedah pagawean manehna teu mawa hasil. Dalam jadwal sia. Tetela ciri si jari seukeut. Tapi aing moal mundur rasakeun sakali deui. Cek si bahil bari terus nyokot deui batu. Aing mah mawa dua sakalian nu hiji mun hiji gagah bakal disusul kun hiji deui. Tapi harita bah jari jeung anak buahna badami nu hasilna. Harita keneh sarerea nyokot batu langsung dikomando ku bah jari. He barudak hujanan ku batu sing loba. Rek jurig rek manusia nu aya di dinya kudu modal atawa nyingga. Bareng jeung kitu burusut puluhan batu sagede-gede peureup ngahujanan ka si bahil. Ting belesur jeung ting beletak kana batu deui. Malah aya nu teu kanyahoan keuna kana tarang si bahil cungkel manehna ka tukang. Rewas jeung nyeri
Mutaya papadana tetempuan jadi ranyai kararoneng. Waduh, silakan si jari balikan ke aing sia. Gerentas hati si Bahil bari nyunguh kada batu gede. Ngararasakeun tarang nu nyeri bencenur segede nog meri. Rek nagero tuwani dan musuh di singa deketan. Rek lumpat ke kaburu lantaran karang nak kabunangan. Jengde muncengkat seitik tantu batu. Sejena bakal kena dan puguh murudul kawas hujan. Wontong keren hayo hujanan terus ku batu nu galadek. Kada ngebah jari ngagorowok atuh. Menisea surah batu ningang te. Si Bahil ngeleper bakat kuruas akhirnya boga niat rek minta. Tapi beletak palipisan anak kena dei. Cina para midra. Ngagero ditahan terus dipeperket nahan kanyeri. Ulu angin asa seul beletu kena walikat karasa meniseul beletak kena tarang muka dua kalina. Bak kena bengut keduk kena irung tungtung nasa kujur awak si Bahil. Hujanan kubatu menibuk bak mata kelimu. Si Bahil kaci dari puhna tungtung nangolese belalaunan. Bari nahan kanyeri ningkah tidinya dapu gutewa di ngalawan. Eta ge kungsi maledokeun batu nu dicekelna tapi kalah kana mahan bahaya. Sabab katempo ku musuhna yen manehna aya di dinya. Tungguh hujan batu beki kerep. Kana dirina si Bahil meninga deg-deg. Nahan kanyeri amak jeung kadukung. Wah, silaka, silaka ieu salah siasat. Lain kitu kuduna. Waduh, dasar keur sia aya-aya we picilakeun. Ceuk hatena bari terus ngajauhan. Kitu ge teu wani nangtung ngarayap milihan nu poe. Akhirna si Bahil bebas tina hujan batu manehna nyempod ti beulah girang bari ngararasakeun kanyeri jeung karasa irungna getihan. Ari Bahjari jeung baladna can waka eureun terus maledogan ka palebah si Bahil. Lantaran Bahjari ngarasa yakin jeung dirina di dinya aya musuh atawa jurig cai tapi lila-lila mah reng eureun malah maingka jeung saliage eureun tiluan ngaharegah bakat ku cape sabab maledogna meunang sih. Waduh alah, capek bah ye, meninjari para jang-jang ye. Nah, nu tadi tanya, najuin tau manusia. Sekinta beringa hega. Obor nu dituna dina batu ampir perin, parin, gancang ditiupan sina hurung berai caang. Abah mah curiga, janggu tanya manusia, ye orang susun. Saya manusia, nanya, abah mah jadi penasaran ye. Mungun bah, ye orang tiang atuh. Cik salia, manih nage panasaran, atuh bes itu mah tiloba omong deh. Gancang tiluanana lalumpat kakiran bari ngacungkeun obor. Puguh si Bahil meningarenya gelantaran penyangka yen musuhna bakal nyampurku. Obor geus nyaangan ka manehna si Bahil gugup belecet lumpat tinolih kana kaayaan belum labuh siku katuhu misala tapi teu dirasa najan nyeri oge perembeng lumpat deui ti babaranting. Kalakuan si Bahil kitu sakilat katempoin ku Bahjari. Usiwal ngaluarkeun peso balati belesat cerak kana walikat si Bahil. Waduh, waduh. Si Bahil ngaharegung karasa walikat na nyeri na nyautan. Harita teh jeung seueul meni asa cangkeul tapi lumpatna mah teu eureum malah mah kalah kabeukit hari kalacat naik kana gawir terus kukurubutan kadubala tungtung na ngiles dileg-leg ku poekna peuting jeung kahalangan kurungkun awi nu ngaroyom ka walungna. Bahjari jeung anak buahna terus mudag tapi lapur tinggalin tapak. Sabab si Bahil geus jauh sedengkeun Bahjari jeung baladna si ganu hese lumpat da puguh kaayaan meni barala jeung raumpul. Terus udag, tangdu bakal kajarek. Yakin si Bahil dari oi. Bahjari atohin lantaran si Bahil nukir di teangan kapangih laratanana. Terus tingkalacat kana gawir hanya tiwalungan rek mudag si Bahil. Saterusnya para mitra anu mulia wewengkon eta diubek ku balad Bahjari. Kabeneran inta mangigetih anu ngecelak kana dangdaunan. Si jana tina tatu si Bahil bari Bahjari beuki ngarasa yakin yen musuhna bakal beunang deui terus mapai tapak si Bahil da katara leudih. Harita teh jeung aya getih ucrat acreh. Tapi mata kanjelu sabab eta lacak teh tungtungna aya deui di sisi cai di hilir nu hartina. Si Bahil ancrum di kawalungan ngalungitkin lacak manehna. Puguh Bahjari jeung baladna meningah hulem. Sajongjongan mah teu aya nu nyarita ukurna jantang bari ngahulem. Panon melong kawalungan anu budah caina katempo guguri lapan katojo ku cahaya obor. Kupina mah si Bahil teh teras kacai deui bah kumamun geus dieu ye. Cek salia bangun haneueul lantaran ngarasa heran ku lalampahan si Bahil anu kuat jeung pinter lumpatna. Ngajang. Yakin luncat kacai kasih bedul deh. Dasar juling cai, ngajan sakit duli punah kita gitu, tahu luncat kacai.
Kumaha lamun geus kieu Abah jadi bingung taak ngudag-ngudag si Bedul teh dah. Jawab Bah Jari. Ayeuna bener-bener ngarasa taak ku si Bahil nu memang kuat jeung pinter lompat. Usul ka hilir Bah susuganan ayeuna mah ngagoler di sisi cai. Sabab yakin teh Abah teh teu tahina. Daya getih dina tuh nyeritanana cek pinta. Abah teh boga pikiran kitu yeuh urang babay ka hilir. Ratiluan arindit deui mapay walungan maju ka hilir. Bareng jeung wocorna cai nu tiluan meningah hegak bakat ku capek. Asa diheureukeun ku musuhna nu pangandeuna teh Bah Jari. Sabab manehna teh kasebut jago tapi harita ngarasa taak asa dicoog gado ku si Bahil. Para mitra kaondang, gantangna carita peuting geus ngagayuh ka subuh. Manuk saeran geus disarada meni beger mapag pajar beulah wetan. Harita hawa beuki tiis bae mata kabulusan jeung asa nyerep kana tumtum balung. Ayeuna mah langit telenglang beulah wetan aya cahayana hurin ngempur keneu beureum. Kiriming beurang geus datang jang-jang peuting geus ngalingkup. Dina kaayaan kitu Bah Jari jeung baladna geus jauh ti urut kajadian tadi. Aya di hilir bari jeung teu mawa hati, tibahia teu kapang. Sedengkeun nu diteanganna harita teh keur nyang hunyara dina batu. Bari ngarasakeun nyerina awak, tibahia memang geus lincat deui kana cai walungan. Terus hanyat sabada malijin maneh kira-kira 5 tumah. Ti jalan kitu musuhna leungiteun kapa, Bah Jari jeung baladna geus jauh ka hilir. Sedengkeun tibahia tetep aya di wewengkon eta, ngan ukur sababaraha tumah anggangna dina urut hujan batu teh. Dasar miliknya, ayun kayu nabat silaka dan silaka wail. Terus silaha, ayun mangisunan. Terus silaha laksana malas kenari. Awas ya dari saya inta dinaji mangsa manu suruh monar. Tiba-tiba kegelenang sorangan lengin katuhunya nyautat. Sikuna ilisa digerakin, jabak walikatna panasnya. Kasakir malikin manu. Sedangkan tapak nam di gewang ngaluarkin getih mulain saiti. Tiba-tiba kasih dari pukul. Lila-lila si Bahil boga pikiran, lamun manehna terus-terusan cuping di dunia, geus tangtu bakal nambahan riku. Lantaran moal bisa ngurangan, karena kanyeri moal bisa ngubarani tatu jeung nyareri awak. Iya bener, aing buru-buru-buru ningkati dieu, tau lamun cuping wae bakal beak mandeung menanda. Mangga bisa tidur awak meniasa pasti siapu. Ulu meniasa pejaj nyareri tabak katingan batu. Jeung walikat meniri dina hutan. Nasib mungkin mau kudu buru-buru balik aing teh yeuh sarta kudu nyangan tukun atawa tabib dugi samubaran aing. Sanggup ngomong kitu si Bahil ngarayap lalaunan turun tina batu gede meneh ilit babatak hiya karasa kulitna asa rarengkeng tulang asa lalinu perih jeung parga. Sanggup ngarasa teteg terus lempang ningalkeun walungan muruk ka beulah kulon reka derek ka jalan desa nu terusna ka lembur waru tapi manehna malain reka dinya tapi reka tegasin. Kapanyimpitan anak sarter terus meangan tiba. Kameneh berai berang si Bahil tapi kasih si jalan manih mengarah saripu. Terus diuk dinubala ngehajak titipin di jalan bisi aya balad Bah Jari. Manuk-manuk kretet di sarada bekulila bekirame patemalan. Kita jauhan kadenya suara bangkong si pasawahan. Menikang kengkong rame naker di pemak si suara manuk sayaran. Nubagir di sada dina pucuk awi ngabagiakin berang. Barangkeur kitu lar aing ngaliwat duaan palebah si Bahil, nu duaan teh ngarandeg. Tigana ngarasa tape atawa rek menerkeun babawaan. Anu ditanggungna kok aya nu nyarita jiga aki-aki. Eunuh heula ujang, abdi teh tape leuweuh. Mun di tayana molosot leuweuh. Mangga tuh Ki, leuweuh tape teh tigana hari lembang wae, jawab hiji jajaka bari terus munda babawaan. Ubus si Bahil ngarenggan sabab nyuduaan teh kadenya pisan obrolanana. Dengan ukur kahalanan kurungkun laja nu aya sisi jalan. Si Bahil kuring hak ngadedengekeun obrolan saterusna. Manehna ngahep-hep teu ngaluarkeun sora. Jadi abdi bade ka mana nu saleresna itu ieu? Nah jeung ngini angkat janari kene, si jajaka kadenya dari tadi. Ih, ari udang apaan itu abdi teh cageur wae. Cancage gelingna teh. Kita ambil obat gula, namprak weh, di makasur, madak kaluman. Hari kemarin, ngade-ngade jati orang kiumut. Ini kibur ya, saya dukun nepus, para disakit.
Ngarana api-api, sepeda mau mati, mubalan anak, sekali cagur. Tak biar kadinya kelemur cimurya nembungan api-api. Oh, pada kat cimurya, memang leret sih. Abu ya kandos nguping jadi cimurya lah, ya dukun, anu kat tidak sakina. Malaman uragran cina kalapa dengan ukur diusap, terasa umpat doi, tenang. Lalu ya jadi penasaran, anu ayah waktu mahayang sekalian kadiku. Pokoknya mah yang tepung di mengeran api rabi, nak kumakin ada di rumah sakti itu. Tiga jaka dari anak keras tiga nama inyaan hayam nyahona. Tugu si bahil menu dendek-dendek wai ngadadanya kin hayam silis pisang. Ya ampun ini mah hayam nyahon hayu yang bahayam jeng api, gak mau mantap nyahon-nyahon. Maya mah untung ini ayah, api jadi ayah batu di gayana. Ada dia di keluaran kupun bapa itu kena kasih buruh lah. Gampil lah yang cikap ayin itu ngehajar pada kasih buria. Ayo ah berang mandeng juga ulah lami tein kerana. Tiga jaka ngajak lim pandeng. Hari lantaran para mitra sadaya. Ngari tate. Di tuju jauh keneh tangga ilip janari oge. Dalam pahan ke jauh pisan. Mangkanin hayang balik ko etakon. Ayo aduh ujang bagus beres alinan. Radia nana miang di meruskin perjalanan. Hingga si bahil ni molohok kadua jalma, kawas ani gantung dengan. Harita para mitra hayang teres narima beja. Maksudnya teh, ninaan akhirawit, tapi sakitu gigih cukup bikin yang nanya hokimah, yen di lembur sibur yala edukin lepus para jisaki, ha iya matak ngabungahin kir si bahil dan teramanah makir butuh sedukin. Waduh, dasar mirip aja. Gimana weh datang nanti tulungnya. Jangan lain bakal laksana malaskan diri kasih jari kembaran. Dan lain disasih kembaran awak, serta asih ngonan terabut mewati. Ah, kirimnya darah musuh. Masalah nak lain ini kasih mulia. Lain apa jalanan, kalau lain yang minang meranya lembur. Masa kira kasihnya sama lain. Sibahil jes bulen patok kadanana manih ngelak ngajung-jung kalemur siburial hayang tepung jin atirari. Ek minta tulung sangkan manih nabi ubaran sabab kata jiku omongan si jajaka. Menyetelakin yang atirawit bener-bener sakti. Atu ges puguh kutumah lewat sibahil ini najan limpang na tenor oge. Manih na gede hape dayakin yang siburial batalah kapani. Manih na jis nyaho jalan anupang dekit na nyata naku cara motong jalan. Merobos ke kebon karet mungkin bakal anjong kalemur Siburia di siku Gunung Parang. Para mitra kaum dan gancang na carita si bahil geus tepi ka lembur Ciburia. Harita ampir maghrib malah kaayaan asa leuwih poek batan biasana sabab langit angkeub sedang aki-aki nu tadi kadenge omonganan. Pasti geus balik deui sarta geus hasil menta ubar ka aki rawi. Ari si bahil mah eulat harita teh datang kadinya lantaran leumpangna teu bisa gancang. Lapugu awakna sasat keur gering sakujur badan karasana leuleus. Untung bisa tepi oge dalamun jalma sejen matangku namru di perjalanan. Lima bubuhan jalma bara gajul, anu geus lain sakali dua kali manggih kajadian kitu. Sarta geus loba pangalamanana nu matak kakaratatu sakitu mah teu ripuh-ripuh teuing sigana. Memeh tepi ka imah Basarijan si bahil ngalungsar sisi jalan bari ngareureuhkeun kacape. Sakujur awak manikesang, campur getih dina tatu atuh teu wudu eurihna. Mun kongang mah yang cirik gegerikan tapi si bahil tetap kuat malah mahpok ngomong sorang. Denganan hari dikeraya mah teburung tepi deh. Jauh teburung tunuk anang teburung datang lah. Najan dipuge mah burung tepung jeung aki rawit. Aing rek minta diwaran. Sarta rek minta jampe nu mati bikin ngabinasa teu musuh-musuh aing. Rasakeun sajari salia inda. Itu cek si bahil bari terus rarat rerek nempuan jalan sesuganan ayah jalma nu ngaliwat. Maksudna rek nanyakeun imah aki rawi sabab canyaho ari imah nama tangtu bakare hese neanganan. Tapi lapur teu aya batur lantaran dina mangsa kitu jalma-jalma ngumpul di masjid. Nu sejen ngarampih ka imah nama masing-masing di luar teu kadenge naon-naon iba tigaang jeung jang.
Sida kau jelema nunggu ulang pergi. Kulukasahan hanya kena mangkaling aing beca nyaho ka ima api rawit. Tapi ya haya kena waktu serta can bunjung-bunjung bein. Bisa nanyakin ka warung. Cik si Bahil bari terus nangtung bangun lungse karasana awakna beki rengtung. Tapi tengurangan kada sumanget terus limpang rek nyangan warung. Di kajauhan geus kadengnya anu pating gerendeng ngomong sarta katempo cahaya lampu tin carelak di warung. Si Bahil bungaheun terus limpang gagancangan muruk ka eta warung. Teukung silira geus tepi reg eureun bari melong ka warung. Etela loba jalma si Bahil rada asa-asa rek asup ka warung bisi aya nu apalin kamanehanna. Ya weh halangan deui lah. Aduh, aing kumaha mun di warung jalma tukang lalana. Tentu aing wau ka aing. Kumaha aing ye. Cek hatena bari terus di tina batu ngahuleng mikiran pilampahku. Barang keur ngajentul kitu para wargi, lar aing ngaliwat saura. Sigana bae rek jajan ka warung tapi barang nempo ka si Bahil reg eureun. Sarta ngareret ka si Bahil memeh nanya muraleng heula ka wasnu hayang sidik kana rupana. Tapi yakin teu wawuh antukna oknan. Naon sadarekna ngajendul di sisi jalan? Cenah bari ngadeukeutan ka si Bahil, si Ganu panasaran. Alah, mun ditaros ieu bungkuh nuju bingung abdi teh. Bari ka Aki Rawit nanging teu terang bumina sakan benan bari tumaros ka salira. Na di mana bumi Aki Rawit teh? Si Bahil asa mangih kasempetan langsung nanyakeun imah Aki Rawit. Mun ditanya ge ngarepkeun pok ngajawab. Oh, bade ka Aki Rawit. Ambil atuh. Rada tebih ti dieu sareng jalanna bulat beulit nanging ti kedah salempang. Yuk dijajapkeun musim kuring. Aduh, naon atuh? Terus pisan abi teh bingung, margi nuju Ciraraos. Ka Aki Rawit bade nyungkeun gunung kita. Si Bahil bari terus nangtung. Limpang rumangieung bangun ripuh pisan atuh. Anu dieu nanya ka karunyaeun kalayan ti loba omong terus dijajapkeun ka imah Aki Rawit. Jangkrik jeung gaang tetep reang di sarada patemalan si Ganu ngabagiakeun ka si Bahil. Nugeus tereh tepi ka imah Mbah Sarijang. Rek nepungan Aki Rawit akhirna anjog-anjog terus ngajajapkeun anu nyarita. Terus ngajajapkeun nyarita. Tah ieu bumi Aki Rawit teh ulah asa-asa bade munutulung mah margi ka anjeunna mah tos biasa. Mangga we lebet ka simkuring mah bade wangsul aya peryogi ka Parikulon. Nuhun atuh sadere ka tuh nuhun. Hadi parantos ditulungan yeuh. Parajan nu kawajiban tong nulungan anu susah mah mangga atuh geura uluk salam. Yang dos araya di bumi permios atuh. Leos si lalaki ini teu mali redeh ka si Bahil. Malah teu nanyakeun ngaran-ngaranna acan. Manehna ngarasa yakin yen si Bahil bener-bener jalma susah nu perlu ku pitulung ti Aki Rawit. Da memang geus loba jalma nu daratang ka dina. Para mitra kaundang, hari si Bahil harita temeneh uluk salam mureleng kanu ini. Janu hayang sidik kana rupana tapi lapur teu kanyahoan. Da kaayaan kalah ka beuki poe kawantu maju ka peuting sarta hiun ku tatangkalan. Untung aing ngajajakeun aing kudu aya teu saneangan yeuh. Sigana yakin Aki Rawit sohor sabab jelema nyahoan kabeh. Lain saya kitubungan ku aing nanya manehna sakit. Si Bahil yang ngadeketan kana panto tepas kangus tapi reg eureun tuluy uluk salam. Teuing silila berai panto muka torojol hiji jajak ka biji. Saha mangga tu kalebet? Oreng ariji nu muka panto. Abdi bun Bahil ti lebur warung mun. Bari ngadeureun ka Aki Rawit mun. Lewat si Bahil sopanaker. Terus unggah kana golodod breh kana golodod. Golodog ngawinara amun di golodod. Breh beungeutna sepak kacaangan ku lampu ti tepas, baju jeung calana kotor jeung aya getihan katempo pisan ku Aruji, pungkuh Aruji meunang jengkel. Uluh. Nakunaon atuh sadeuk teh keung kacilakaan? Kumaha? Ditongong satu ku bisa walati, teng awak ka sama siksak tilas sarung pun begal. Bari nyungkeun burung ka Aki Rawit. Mangga tuh kalebet da kalor sana Aki Rawit nuju aya di bumi. Si Bahil bungahin harita teh paramita. Terus punah bari dodongkoan lantaran ngerasa era ku pribumi malah madiuk oge tedaekeun dina korsi ngarumasakeun jelema kotor bisi motoran kana tempat batu. Ieu ulah didinya ti calikna Kang ti dina korsi takan tenang. Sabias jang lah. Ti dia Kang mah kalontor ieu.
Jawab si Bahil, ayina mah ngangakan tuin ka aruji. Ngomong nabuki sopan. Kalau bet, sakan tenan atu urang ngepangan akirawit di pengker. Mari sanggungan tempat matu kau ngalanongan uti damang. Akhirna aruji ngajak kajero atu si Bahil tubaha. Dan memang situ kahayangna ngarah buru-buru di ubaran ku akirawit. Seterusnya akirawit di bejaan ku aruji yang ayina menta ubar. Harita kene akirawit nepungan semah dek diuk nang haripan si Bahil. Nu harita dipernahkin di rohangan tukang, diuk dina samak malah geus disuguhan kecai enteh jeung goreng opat. Sanggup pising haripan ku akirawit, aruji terus init malah bah sarijan jeung kula wargana sejen. Kaya nu wani ngadeukeutan da geus teh kitu biasana. Jahang ayan ujang deh. Akirawit ngamimitian mariksa panon melong ka si Bahil nu diuk meni meneko bari ngararasakeun ka nyeri. Abdi pun Bahil, kada kai ngomongnya aku jagus jom aja ngajeng, ngeh, yun deh. Abdi pun Bahil. Si Bahil malikan di ngomong narada benda. Nah, itu kajeng. Jadi udang deh si Bahilnya udang mana deh. Kita mau dua ruk, paksaan badai nyum gedulung kok. Kalau jadi deh, mana kecilakaan, saya mau dibilang. Banyak pemusuh boleh seperti. Ada yang ada 8 jalan di usuk negara dah. Sering marah wabak karang, ambil lemur. Aduh ibu awak kerusak serta datu tanaga ambil seif turungan lagi. Oh, hehehehe. Eh, perang udang deh. Mungkin ada perang. Yang rumah itu aja nak. Yang di lanongan wagi bagi kami tiga duta tu kina walikat. Serang awak asar hujan. Mari di hujanan kubatu luka lintang lebur sirna. Kumparan dos jagjag mau diri balik nyungkin tulung. Kamu malas pati, kamu suapi. Ini tiada sama lah. Balik nyungkin cima tenu mati. Terpi nabut pakarang mu ampuh kamu nombat butuh tak itu mak saya beli deh. Oh, jadi ayah maksud kabar yang wadinya nak. Nah kalau kamu mau jengki lucu, ada mau omongan abdi. Nau nudi anggap lucu kuasi deh abdi wartusan. Lain lucu lain kamu tapi aneh. Nah udang makai ayam di tulungan juga abdi. Abang udang dia gagah tukang gelut ahli pas ya. Tapi nah, kalau kami dapat kadang kaki-kaki bolot, sini lah aduh. Tekas akirawit dari anak terbar itu boleh nahehe. Oh, gitulah kamu yang butan gitu, Ki. Mari kita yakin. Yang sekali rambah kehatiasa ngebantu ke Abi. Karena usah di barang tersebut, Ki. Abi yakin yang nanti langkung kiat buatan Abi. Mari kita saki. Hehehe, benar lah, Ki, dia memang saki. Aku akhirnya di gulungan, tak kaya yang ujang rindu cobanan. Tapi waktunya kabur beak, Ki, deh. Aduh, gua tuh waktu saya kau jemput.